Bapak ke Maros tadi ke mana, Pak? Ke Jadepak. Oh, ke Jadepak anu ka luhur gitu. Mohon anu ieu langsung ka Jadepak lamun turun ke jalan raya. Oh, jadi ulah turun. Amun pada tujuannya ke Cimalaka. Ke Cimalaka turun eta belok kiri. Terus. Oh, jadi belok kiri terus. Mohon aya parapatan eta belok eta terus ulah nu lengkap eta nu. Ada jurusan ke jalan raya. Oh, nyanyanya. Lamun ke Cimalaka ieu balik kiri sekat itu biasa. Aga Pendipalan, Pak. Buka aya naon di Palan Pawi, mun ka Galugana. Oh. Buka aya nu leres kitu mah tak ka dieu ge kitu. Mun nya ieu terus we aya. Ah, mun. Terus we ieu ulah nu ka ditu nya ieu teh terus belok ieu tah. Oh, mun mun. Joglo. Joglo. Oh, mohon nyanyi apa-apa. Nun bapaknya, ngetol si bapak ya. Mangga, bapak. Oh, ingon-ingonan, Pak. Ya. Ingon-ingonan, kanggo ingon. Oh, alhamdulillah ya, Pak. Daripada nganggur. Ah, mohon ibu, Pak. Lembur naon, Pak, itu namanya? Kebunna? Iya, kampung di dia itu sawah berat. Oh, sawah berat. Oh, mana itu teater kene bentennya? Teater kalau di situ. Oh, mohon. Habis teater nguriling. Mohon. Pas di dia di Palang. Mohon, iya kan dulu tadi kan jadi Pak. Oh, mohon. Perempatan gak jadi Pak, eh. Oh, mohon. Mohon ya banyak, mohon. Mohon, hatur nuwun Bapak.